Di Ciniru nih, di Desa Margasari, kaleresan ya sareng aya Bapak Kuwu. Sedikit komen aja, guys, ya. Pak Kuwu Aliwarsa. Pak, hari ini kegiatannya apa nih, Pak? Kegiatannya ngistrenan dulur kuring Subang. Eta nama eta. Kaleresan panginten ngariung sadayana, nu ti Jakarta, nu ti Bandung, nu ti Subang, nu ti Bogor, Tangerang. Tangerang. Ayeuna ngistrenan kanggo dulur kuring nu Subang panginten. Gitu. Hartosna aya seueur komunitas anu ngahiji sabeungkeutan, Pak Kuwu, nya. Amin, insyaallah. Eta utamina mah kapayunna supados langkung pageuh, langkung regreg. Silaturahmi eta langkung silaturahmina urang putuskeun ku silih asah, silih asah, silih asah. Sauyunan sabilulungan. Amin. Agenda kerjanya seperti apa, Pak Kuwu? Agenda kerjana panginten utamina mah memberdayakan seni oge kanggo pemberdayaan ekonomi kerakyatan. Insya Allah. Oh, luar biasa. Ini hanya dimiliki oleh orang yang memiliki hati yang mulia. Kalian luar biasa. Pak Kuwu, Abah Ali Warsa, atur Siap, nuhun sami. Atas nama komunitas abdi dulur kuring ti Bandung. Amin. Amin. Ya. Di Waringin Putra. Di Waringin Putra. Ah, siap. Nuhun. Salam rahayu. Rahayu, rahayu. Oke, mangga hatur nuhun. Nah, gitu, guys. Jadi di sini ada komunitas seni dan butuh seorang pemimpin, pemimpin yang punya hati yang mulia. Dan di sini ada, tah, ini aya nu kieu. Tah ieu, guys, aya nu kieu, guys. Oke, guys. Ini teh acara apa ya? Acara peresmian komunitas seni Dulur Kuring Subang. Dulur Kuring. Satu, dua, Guys, tiga. Ada Bunda Ratu Esther, guys. Ini dari Tangerang nih, jauh. Bunda, terima kasih loh dukungannya. Juga hari ini ada pengobatan gratis ya, Bunda. Udah ketelatan kamu. Oh, saya telat ya. Dari Aduh. kemarin. Oh, dari hari kemarin. Oh. Kamu ada sakitnya. Iya, saya sakit ingatan. Ingat terus sama Bunda Ratu Esther nih. Orang kaya ini, kaya hati, guys. Kaya hati. Terima kasih loh, Bunda, atas nama warga masyarakat. Bundanya sehat selalu, semuanya sehat. Iya. Dan tetap kita sepakat kerajaan Allah hadir dimanapun berada. Amin. Amin. Pride the Lord.